100 balon hijau. Bener-bener ya. Mantap anjing. Modal we atuh Mang Ur euy. Buka duit. Nya boga atuh seutik mah. Si bieu teh si Jiwong modal gocap dari 1,5 juta. 1,5 juta tuh. Aing mau gocap ewang rek. Tuh mun ayeuna 100 jadi 3 juta. 3 juta. 1,5 juta ewang. Heeh. Boga tuh. Deal. Deal lah. Sok. Kayak atuh aing nyokot heula duitna ka imah. Jung atuh Jung, aing ngaguan di dia. Eh, atas sekalian we langsung depo yuk. Ya, nama tuh Ayo, yuk, yuk. Nam. Anjing, halus aya nama euy. Ah, dar. Tah, tah nembak deui. Dar. Ah, mantap nih euy. Dar. Si goblok itu. Dar. Dar. Dudar-dudar wae si Eher mah. Dar. Guling sugan. Gelo sugan dalam mata. Nyanyi Mang Ur ah. Sok lah. Nyanyi naonnya? Dar. Lagu eta balonku ada 5 gini kan? Anda bisa? Bisa dong. Iya, boleh, boleh. Mantap. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, merah kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Ai sia aya naon dudar-dudar wae kunyuk. Goblok sia mah ngaruas aing ah. Jalma keur nyanyi keur naon beberadagan wae kehet teh. Ih, masing-masing wae cicing aing mah ye. Eh, urang mah apal nu kieu mah. Tapi pasnya. Pas euy. Ai sia main naon atuh eta teh? Tah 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 deui tah tah euy. Goblok keur main aki-aki si koplok. Ya heueuh atuh. Nang eta menang. Menang tadi tadi aing ngadepo 50.000. Jadi sabaraha eta? Geus sabaraha? Eta geus 800. Aing ge naon? Minjem duit tuh 100. Cicing apa aing loba keneh bayaran sia mah. Cuk keur ngalah heula yo. Oh 100 mah sia teh kabina-bina teuing kehet teh. 50 atuh minjem aing. Cak aing geus 150 ewang tah. Tah kitu cak aing ge teh. 50 ewang. Tadi mah aing. Bongan sia ngeneng-ngeneng ka dieu kehet. Tadi lagi aing mah teu apal. Ya. Atuh pan sia teh menang 800 eta. Nu kabina-bina Aing gocap pirak wah. Gocap gocap we mah nya. Heuh aing menang mah 800 ngan utang urang mah 1,5 juta can anggeus ieu ge cicing heula geura. Sok naik deui atuh teh. Iya atuh cicing lah ya temponya. Ya, cuang dae ieu ditaekeun betna ku aing ieu. Set. Anjing main bae sih heuy. Tembak, kok itu main tembak. Eta dulu kalian eta, eta. Bener. Menang kene ta. Tah. 1,5 juta kuyuk geus tarik. Heeh, pan ke urang can menang batu. Yo, ayeuna mah kieu bae. Mang Nur boga duit teu? Aing 50 50 mah aya aing boga. Maneh? Eueuh teu boga aing mah. Atuh cing nyokot heula ka imah sia mah. Lah, Aing naon? minta komisi eta gocap. Cih, atuh tah 100 tah gocap ewang sia kabina-bina teuing kehet teh meuni mota. Apan aing tadi teu salah pan ngobrol aing utang 1,5 juta, ayeuna dibikeun ka Mang Nur 50, kesorangan 50 atuh aing kalah kumaha. Kenal ge tah duit pamere atuh Mang. Oh sia teh boga duit mamere atuh sia teh. Urang geus didagoan. Yo, sok we lamun aya keket keket gamar. Bejaan urang, urang rek balik ti heula. Aing babayar heula. Bodo amat lah. Engke isuk jang babarengan main. Bodo amat lah. Sok nya. Anjing giliran menang mah goblok tuluy mantau anjing urang minta gocap ge hararese. Awas sia ku aing kehet. Nyanyi dewe Mang Nur lah. Pup pup pup. Nah eta teh main naon eta teh? Bieu. Heuh, aki-aki Zeus. Oh, eta nu si petir-petir teh eta. Heuh anjing modal gocap jadi 1,5 juta. Anjing eta rek pisan menang duitna ti nu kitu nya euy. Urang atuh cong usaha nu kitu atuh Mang Nur eh. Daripada geblang-geblong we unggal poe gawean kieu we ting darableh we hungkul. Modal we atuh Mang Nur euy. Buka duit. Nya boga atuh seutik mah. Si bieu teh si Jiwong modal gocap dari 1,5 juta. 1,5 juta tuh. Aing mau gocap ewang rek. Tuh mun ayeuna 100 jadi 3 juta. 3 juta. 1,5 juta ewang. Heeh. Boga atuh. Deal. Deal lah. Sok. Kayak atuh aing nyokot heula duitna ka imah. Jung atuh Jung, aing ngaguan di dia. Eh, atas sekalian we langsung depo yuk. Ya, nama tuh nam Yuk, yuk. nam. Ih, sinarieun ieu si aki-aki Zeus ka aing bersahabat sekali. Coba hareupeun Mang Nur deui jeung si Kipri. Ini kami tahun nu puguh nu mah aing geus beak geus 2 juta anjing, 1,5 juta mah cenah naon. Anjay.